geus poho deui. Kumaha damang, Mang? Damang. Syukur, syukur, syukur inget teh kawin. Ingat atuh. Saha wing? Lanceuk. Saha? Lanceuk. Lanceuk naon? Ancep. Lanceuk naon? Diana. Pakai Sontoloyo atuh. Sontoloyo. Henriana Sontoloyo, pewaris wangsit Siliwangi. Pada dahar tadi nama tapi ya seueur tamu ya Allah Gusti. Seueur tamu pada dahar teh ya duh. Keun tapi teu naon, alhamdulillah tamu oge karunia ti Allah, dahar karunia ti Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Sok we dahar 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 dahar. Tah, ucing ge bade dipasihan dahar ye. Unyil dahar. Tah, meng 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 sok mamam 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 dia. Mamam kanggo kanggo meng meng kanggo meng meng kanggo unyil dia. Meng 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 ya mamam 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 mangga mamam dia. Aduh ye kalau kapan sobat ye ada rasa heubeul tas tepung-tepung tas di mana Bapak Sani? Iya, geus tos di Bandung ya. Tas di Banjara. Tas di Bandung. Di Bandung. Di Cianjur saurna gempanya. Aya cenah mumun. Di Cianjur mana deui kaum Kamari minggu kamari. Ya Allah, seueur nu maot tadi cenah. Alhamdulillah Bapak Sani salametnya. Alhamdulillah. Nuhun eta kanjut teh keneh. Garut tah teh. Kanjut teh. Lamun aya bancana masyarakat kudu siap sumbang ku tenaga, ku harta, ku sembako, ku doa, ulah caricing bae. Oi. Loba bencana ayeuna teh di mana-mana. Aduh ya Allah Gusti, ayeuna teh geus akhir zaman. Sagenap deui Imam Mahdi, Ratu Adil, urang Sunda bakal dongkap, bakal manggung kitu tah urang atos-atos kana. Urang jang aliman takwa ka Allah kumargi ayeuna tos akhir zaman. Pi Bang Tef ieu ngaturkeun. Salam akhir zaman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.